abdi caketrek hideung. Nah, jadi jeung enak teh kumaha urang sangkan bisa ningali maksa ka tukang gitu. Oh, kiong ke boga cara lamun hayang ningali masa ka tukang teh. Tinggal make spion. Eta mah atuh mun make sepeda atau make motreng. Bismillahirrahmanirrahim. Pakai bahasa Indonesia. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ketemu lagi sama Ki Ongke Sapara Kanca, channelnya anu populer sa daerah ieu. Ya, Bener. tong jangan lupa subscribe-nya. Jangan lupa subscribe-nya. Jangan lupa subscribe-nya. Iya tuh. Halo guys, ketemu lagi dengan channelnya Ki Ongke Sapara Kanca yang telah populer di daerah ini. Sombong amat. Semoga menjadi bahan hiburan untuk Kalangan semuanya. kalangan semuanya. Ya, benar. Semuanya. Jangan lupa Subscribe. Kita itu akan mengontenkan sesuatu yang tidak perbubuhan gitulah. Tidak pararuguh lah guys. Kayak gitu ya. Tidak. Karena tidak pararuguh ya. Oh, iya. Siap. Lain katingali nama siga nu gumbira padahal jiga nu raruat kieu kunaon teh? Ya justru eta itu sedih gitu. Kunaon sedih kunaon aja? Sedih jadi di rumah tangga, di sim kuring teh gitu ku. Nya Pas ada ruwet gitu, asa rumit gitu. Kayak ruwet kumaha aja. Ruwet teh anu paragi nguseup ae. Ngurak. Jauhnya. Aduh, ruwet nih apa ruwet? Oh, da rumah tangga mah di mana-mana ge ruwet atuh jang. Dalam hayang naon, hayang sederhana mah geus rumah makan. Oh, bisa jadinya. Heeh. Rumah makan sederhana kan Ya, eta. Lain urang peuyeum balagan heula. Geus boga baju Ki Ongke Sapara Kanca. Eta YouTuber. YouTuber Ki Ongke Sapara Kanca. Jadi tadi teh rumah tangga teh ruwetnya. Ruwet gitu. Cek Ki Ongke oge. Lamun hayang sederhana mah lain rumah tangga tapi rumah makan. Nah, Bener. tapi bisa jadi gitu. Pikir bolak-balik. Da ngaran hirup mah gitu nya. Da pasti aya masalah teh lah nya. Pasti jam. Jadi ieu mah lain konten nu teu pararuguh ieu mah curhat. Curhat. Tapi kaduhung teh jang rumah tangga teh. Ai kaduhung mah kaduhung. Kaduhung teh heula gitu. Titi heula, tiba heula. Oh, kaduhung teh tiba heula. Oh, gitu. Berarti ngunah. Lah bisa jadi gitu nya. Nah, itu soalnya lamun kaduhung kudu mana. Hari kaduhung teh sok ti heula gitu. Sorry kaduhung teh sok paneuri kunaon dah. Kaduhung sapaneri teh sabab lamun ti heula mah urang penataran. Penataran. Oh, bener. Atawa nuntun dongak. Nungtu domba mah sok diharapnya. Sok teh hareup aya di tengah dongak sok kaduhung aing teh heula gitu kan nya. Bisa jadi nya. Bener. Aduh bisa aneh. Aing eta Kang Ebit kieu kan boga TV euy. TV naon teh? Merek nama Saitong kan? Saiton. Saitong. Oh, Saitong. Saitong lah. Saitong. Tahun putong bajil. Oh, potong gaji. Potong gaji na film kartun. Aing euy geus meuli 3 kali eta antena. Keukeuh we, aya siruman wae kunaon dah. Hayang teu siruman kudu kumaha teh eta teh. Hayang aya sih mah gampang teh sabenerna mah. Cik sugan bisa ngomean. Bisa ieu mah make gula teu gula. Di mana? Ya dihanap supaya sieun tarurun ka hanap. Apalagi aya sireum kan ieu kena gula, kagemrongna gitu. Oh, bener. Di mana ada gula, Di situ ada semut. Semut. Bener. Jadi solusi nanti ku Gula. Aduh, tah pemirsa pilih aya nu gagaduhan TV sireuman wae simpenan gula di handap pasti tarun sireumna. Soalnya suka gemrong kan gula, kamu gula ini mah gula aren tas. Oh. Tadi ge Ongke kan. Kamu cenah? Digawe tadi poe tadi. Lieur ku pagawean teh. Kumaha cenah? Ditumpuk kitu pagawean teh meuli numpuk kumaha eta. Atuh udah salah atuh. Pegawai ulah ditumpukeun hayang bener mah ulah ditumpukeun atuh. Beres saja jakeun ke kumaha atau diasum kana kardus ke eta cangkang samarkeun kumaha gitu. Solusi ade. Eta ayeuna
pegawai numpuk nya tumpukeun mah teh numpuk. Jadi ulah ditumpuk kan Ulah jajarkeun. Jajarkeun tawa. jang. Tawa telepan tak kena dus atawa naon gitu. Oh, aduh. Urang teh euy. Sabarana mah urang teh kudu teh ngomong teh Indonesia. Jadi kumaha tuh ngomong Indonesia? Ya geus kebae lah. Orang kan ieu nasional gitu nya. Nya. Mun ngomong Indonesia sok jadi kemana karat. Aya hiji tadi teh tiba baturan euy request. Kumaha cenah? Pangabahasa Sundakeun cenah. Lamun saya di dekat truk hitam. Di bahasa Sundakeun kumaha? Bahasa Sunda teh jadi abdi cakeut truk hideung. Nah, jadi kena kodenya. Jadi Ada hal mah Kang Edi teh kasep, nah jadi cakeut truk. apa eta hartina Indonesia ka Sunda. Aduh translate aduh nah jadi translate Akhirnya teu nyambung di benernya bener. Di pikiran kok engke sabarakali teu nyambung we. Jiga kieu lah. Abdi masihan non abdi memberi saya memberi cat kuning lamun disundakeun abdi parecet koneng mah jadi kababayan kena kode gue nya kababayan aduh kacau pisannya. Jadi intina mah bahasa Indonesia teh rada susah gitu lamun disundakeun mah jadi Sunda mah persamaana loba pisan gitu. Benar. Jadi loba anu bisa teh bahasa Sunda anu hese di bahasa Indonesia keun. Nanti lagi di video sebelumnya geus dibahasnya di si aya anu gacan uningat biasa dicek dina video sebelumnya we sajeungna. Kalau jadi payun atuh nya. Payunnya. Sama tuh. Asa inget ka mangsa ka tukang atuh kan tukang asa kelas gitu. Kumaha. Baheula urang kerbolon gitu Tapi itu asa sorot gaplok kan. Nya main gatri gitu nya. Terus cat tinggi, mau dah ucik sumput gitu. Dah bedak kayaknya sama pengalaman nya. Yang aneh nanti kumaha orang sangkan bisa ningali mangsa ka tukang gitu. Oh, kieu ge boga cara lamun hayang ningali mangsa ka tukang teh. Tinggal make spion. Eta mah atuh. Mun make sepeda atau make motreng atau mobil ha. Hayang ningali masa anu ka tukang tinggal ningali spion ban katingali nya tukang. Tapi heueuh mun kitu mah Bener nya. teu? Eta carana. Kumaha Kang sa kudu ngalieu itu kudu bisa ngalieu gitu lah. Oh, teu kudu ngalieu kan aya kaca sapiong. Sapiongnya. Sapiong. Sapiong gitu. Tapi pas tadi di jalan gitu cerita jalan-jalan gitu. Bahkan tadi kan poe Jumat. Saya teh Jumahan. Di mana Jumat teh? Di alun-alun. Eta aliran sesat. Nah, nya mau Jumatan di alun-alun. kuduna Ya di masjid. Ya. Salah kaprahnya. Aduh. Salah ucap eta. Juga pembaturan saya gitu di pagawean. Kumaha Kamu ditanya teh, "Ya Pak Jumatan di mana? Di jalan. Hayang ketabrak mobil." Ketabrak beca lah aya. Jumatan mah di masjid. Gitu. Curhatan teh mah Pak Kusut. Lain, tadi kan pas jalan-jalan gitu teh, pas tos Jumahan teh. Pas ngalieu pergi depan, loba we kalau di situ tah. Yang ndengar awal geus teh sok hayang ngajauhan ya sih kumaha tah. Tah pangna ngajauhan teh kumaha? Teh kunaon tah Kang Kebit? Kamu disampeurkeun ku awewe geus teh nah minder, nah kunaon sok ngajauhan. Sabab sabadarna mah lain ke masalah nanti era atawa naon ku awewe geus nya. Sok hayang kitu Sebelah. Jangan aing teh minder. Minder mah atuh naon eta jangan dina dinding sok terapkeun ayeuna poe anu tanggal sakieu eta minder ngaranna. Oh, mindernya. Hari ieu mah lain ngajauhan teh ku sabab hayang bekok urang nya. Aduh hayang ngabakok. Alasan si kasebelahan sih ya. Bisi jauh, bisi baweur gitu ngajauhan teh gitu bener. Bener euy. Berarti lain minder lain naonnya hayang bekok. Kacau. Guys, pokoknya mah di subscribe channel Ciong teh sareng Kang Edit. Mudah-mudahan barokah gitu jurang biasa aya hiburnya, hibur aya manfaat gitu. Nah, aya manfaatna. Cik cenah aya pembahasan naon deui cenah teh. Gimana yang solusi we urang mah? Kunaon geus sabaraha hirup teh loba rintangan gitu da. Kabeh jelema pasti loba rintangan gitu. Tapi ieu masalah hiji jelema berterus aya pernah curhat di si boy.
kayak kecil-kecil teuing hirup teh cenah barintangan bisa. Oh, eta teh sabenerna mah kurang mencermati karena kehirupan mun jeung kieu oge Contoh soal hirup loba rintangan nya lamun hayang ngeroba rantangan mah ngaranna catering. catering, ngebekelan ka sawahnya, di sawah kamu rantangnya, Oh. sanguan, kemana golek goy, aduh, Benernya. bener. Jadi lamun naon hirup loba rintangan nya ngaranna ge hirup lamun hayang loba rantangan mah ngaranna Catering, bari make ieu nya rujak lincah, rujak leunca. rujak lincah. Aduh, asa ingat eta masa tadi gini kan masa baheula urang sobat gaplok ayeuna moal aya barunya di kota Geus buat tongbaroning di kota di kampung oge ayeuna geus aya ikut gadget. gadget. Gadget ayeuna pada HP we game kayak gitu kan. Padahal eta teh gede maslahatna apa gede mudaratna tah HP teh. Sabenerna mah lamun dipake ieu kan ku barudak mah loba mudaratna. Ku barudak mah. Kecuali kan model kanu ieu mah kan kartu televisi kata-kata manfaat gitu kan ya. Manfaat. Tapi ku barudak mah kan pakai game, kan teu manfaat itu mudarat. Nya mending game lamun kana film anu Film ilmu udah film Fortnite gitu lah. Fortnite. Ulah jang aduh Bahaya laten gitu nya. ngaranna teh ngarusak moral. Moral. Ayo moral teh bagian naon? Moral teh apal molar emang Moral moral teh naon? Bagian naon? kela oh deui kieu teh. Bae banyak teh moral teh paragi ngecor neng sok aya di hiji jeung keusik. Oh Eta moral kitu teh. koral kayak Oh iya teh moral teh. Wes diganti. kan moral eta teh moral oh gitu we nya tong dilatih di sini Itu panjang lebar dari masa etik tapi supaya menghibur ya kata ponok nyogok panjang juga. tutup make bahasa Indonesia lamun salah digamplok. Segitu aja konten dari Kiong ke Sabara Kanca. Mohon dukungannya dan subscribe-nya. Wah. Jangan lupa lonceng dan share like gitu ya. Halal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Check it out. Ketemu lagi di video berikutnya. Kiong ke Sabara Kaca. Continue.